sesuai dengan perintah fikih. Wudu sesuai dengan perintah fikih. Sanajan bertasawuf beranjang penting fikih ditinggalkan mantasawa apabila tapakuhin pakon tajan dako. Jadi kafir jindik kulah gagabah. Tukang ka masjid orang kafir jindik, orang sholat tebecus naon teu endah. Wudu teu endah, puasana teu nyaho, tata carana awas ajilah kitab fikih tuturkeun baris kiai. Itu adalah kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Terus ya terus. Semangat keneh. Insya Allah tah jadi dulur. Jadi asup kana Islam teh perintah Allah. Ma udkhulu fisilmi kafa. Kabe di ujung rambut sampai kana dampal. Suku orang kudu diislamkan. Mana kapah papai ku orang huluna kudu diislamkan. Bener tak? Dia mah hulu muni dia mah kepala ya mah wana salam ban geus kota wana salam mah naon jadi dia nyebutnya ya ah sarua mastaka sirah kepala hulu sari mirasat ya kayaknya hulunan hulu ucing hulu kiai. Iya, dolor awas ulah dianggap sebuah permainan, ulah dianggap ngaji tepuku hulu kudu diislamkan. Kuma cara ngislamkan hulu, lempang kaburuan tiap balik ceramah loba pemuda di luhur jambatan buukna barerem bari marabok. Islam ta lain tanu buukna barerem. Islam aku nama hulu nama hulu curik teu seta. Aya tahu? Aya nu buuk barerem di mana salam aya? Islam tak lain. Islam ngaku nama KTP nama buk nama buk lasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad amara alal abai wal ummahat bisunni tarbiyatil banina wal banat wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin syafi'il ummat wa ala alihi wa ashabihi dawil ulumi wal hikmat amma ba'du faqad qala Allahu ta'ala fil qur'anil karim bismillahirrahmanirrahim ثُمَّ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ أَنِ اتَّبِعْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ الْآيَةُ وَقَالَ النَّبِيُّ مُحَمَّدٌ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَكْرِمُوا أَوْلَادَكُمْ فَإِنَّ كَرَامَةَ الْأَوْلَادِ sitrum minan nar wa bi riwayatin ukhra fa inna karamatal auladi ibadatun al hadis wa qala ba'dul ulama wa kullu man la yatimul wajiba illa bihi fa huwa wajibun wallahu a'lamu bissawab. Tipayun anu kudisim abdi dihormati kersana anu mulia yaitu muratibul awqat muqasimul awqat alladhi lam yudkar ismuhu. Mudah-mudahan Bapak MC diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala rahmat dan magfirah Allah, amin ya rabbal alamin. Oke teu hilap anu sangat kusisim abdi dihormati yaitu kersana anu mulia al-alim al-alamah pun guru Abah Haji anu ti Cigede alladhi lam yudkar ismuhu mawata'anallahu bituli hayatihi amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oge teka kantun kasadayana para alimil ulama para kiai para santri mugia urang sadayana selalu dipasian ka istiqomahan ku Allah, amin. Dagagantun tehilab anu sami kudisim abdi dihormati segenap aparatur pemerintah tingkat daerah alladhi lam yudkar ismuhum. Mudah-mudahan
sadayana aparatur pemerintah RT RW RK dan lain sebagainya, minal a'la ilal adna, atasan sampai bawahan, bawahan sampai atasan, di akhir zaman ini mudah-mudahan urang ngadoa ka Allah sadayana para umara ku Allah dijadikan umara anu amanah, amin. Umara yang mengedepankan kepentingan umat daripada kepentingan pribadi, amin ya rabbal alamin. Oke teh hilap, sesuai dengan kaidah innali kulli syai'in sababan, di setiap perkara aya sabab musabab, sababiah ataupun cek ilmu fikih wasithah, cek ilmu tafsir adalah had wasat. Numantak orang bisa kumpul di ieu hablah mubarakah indallah, anu ngajadi sababna adalah keluarga besar sahibul hajat yaitu Pak Guru Apun, maka hakikat perkumpulan orang izin Allah. Orang doakan mudah-mudahan ieu sahibul hajat hajatna aya dina magfirah Allah, amin, serta putrana dijadikan ku Allah sebagai waladun salihun, amin, yang bisa menyelamatkan kedua orang tua dunia dan akhirat, amin ya rabbal alamin. Kampung nangen Pasir Muncang, paragi abdi ulin ka dieu ngan urang dieu eueuh nyahoan ka abdi, geus terjadi masalah. Dulur hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat rahimakumullah wa as'adakumullah, dalam rangka acara yaitu walimatul khitan, oh iya mah Pak Guru apa dia tenyian iya spanduk sok aya bacaan teh doang mulu dan rame. Iya mah ceramahna losting ka mamana bae nya sebab teu aya bacaan. Mun aya bacaan teh mah abdi telok kaluar tina tema nu ditulis ku panitia. Sebab insyaallah abdi iya mohon maaf seribu maaf ka sadayana, ulah aya nu merasa tersinggung, ulah aya anu merasa sakit hati, insyaallah wallahi abdi bukan penceramah organisasi anu suka menganggap dirinya paling baik dan orang lain jelek semua. Insyaallah abdi mah teka asup anu ieu teka asup anu itu, berjalan dengan roda sendirina bae insyaallah. Kuma kira-kira dulur moal anu kasinggung ieu pangajian kudu sesuai dengan instruksi yang disampaikan tadi oleh perwakilan daripada tokoh masyarakat, nu pahit bejakeun pahit, nu amis bejakeun amis. Kira-kira mun kaluar nu pahit jeung nu amis cocok? Geus wauh urang dieu ka nu amis. Gula nu pahit kopi hijikeun. Geus aya kopina geus ieu. Dipecat urang nu hajat tuh kopian mah. Ibu bapak hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat rahimakumullah wa as'adakumullah, ilmu yang kita kaji, ilmu anu di pasantren diaji ku santri, ilmu anu sok disampaikan ku para alimil ulama, ilmu anu ditablekkan ku tukang dakwah, dasar ilmu tersebut intina indukna tina ilmu, ilmu nu dibawa ku Rasulullah cuman tilu warna ilmu. Kau di pasantren ayat 12 pan kehela can anges ngobrolna. Kau ayat ilmu tauhid, kau ayat ilmu tasawuf, kau ilmu ayat ilmu tafsir dan lain sebagainya, tetap indukna ilmu ngan ayat tilu. Kedarajatna ayat 4 diceritakan dalam kitab Bada'i Juhur. Aya Bada'i Juhur karangan Imam Hanafi, kalarasa nu dipeser ku abdi horeng cetakan karangan Imam Hanafi di ditu madhab Hanafi, aya madhab As-Syafi'i. Cuman jadi permasalahan besar sebab eta mah cuman perbedaan cerita para nabi, cerita para rasul, bukan
perbedaan puru'iyah. Ilmu anu diaji ku urang jumlah nak ngen ayat tilu. Ilmu nu dibawa ku Rasulullah ke alam dunia perintah Allah etak ngen tilu ilmu nak. Sok disebut ku santri rukun agama Islam. Rukun Islam jumlahna ayat 5. Rukun iman jumlahna ayat 6. Mun rukun agama Islam jumlahna ayat 3. Beda tak ayat rukun Islam, ayat rukun agama Islam. Insyaallah dina ieu kesempatan tadi pada nyampaikan tentang rukun agama Islam. Lain rukun Islam. Rukun Islam diponis 5, tebisa kurang, tebisa lebih. Rukun iman ayat 6. Rukun agama Islam eta jumlahna ayat 3. Angket tinu 3 lahirlah pabalatak cabang ilmu fikih di pasantren belasan pan ilmu. Disebut wa arkanu dinil Islam salah satun. Rukun agama Islam tea jumlahna ayat 3. Hiji adalah Islam. Rukun Islam ayat 5. Hiji rukun agama Islam pedoman keselamatan umat manusia minal masyriq ilal maghrib, selama memeluk Islam bersyahadat, maka rukun agama Islam yang pertama hiji adalah Islam. Mana hadisna Islam? Apuntennya ieu urang ngaos bae. Numawi seueur para kiai, seueur iringan Abah Haji izin ka para kiai. Sakali deui urang abdi mah niat ngaji, sarang ceramah nageh teu doang batur loba piseurieun, abdi mah tetep ngaji. Awas ingat kana kitab kabair, wailun lil ladzi yahdusu bi hadisin liad hakka bihi nas, wailun lahu wailun lahu wailun lahu. Cilaka cek ilmu tasawuf mah untuk orang yang bercerita dengan suatu ceritaan yang ingin diketawakan oleh orang banyak. Balik ngaji lain menang hikmah, kalah kemenang laknat ti Allah. Di pengajian baik doang digardu kagalakakan beseserian. Siap orang ngaji siap? Insya Allah, mudah-mudahan ayat topik hidayah serta dipasihan kekuatanku Allah. Hiji adalah Islam. Mana hadisna Islam? Bagaimana cara membongkar Islam agar menjadi jelas, ceria, diterima oleh umat, diterima oleh hati masyarakat? Islam adalah sesuai dengan hadis Rasul, al-Islamu huwal ittiba'u wal inqiyadu li ahkamis syar'i li sa'adatil basar bima alillahi wa ma'adi. Jadi Islam teh adalah nurut patut kana sakabeh perintah Allah, ngajauhan larangan Allah, eta disebutna Islam. Ngarake kitabna fikih munek di lemarian, mual ka lemarian, didinyalah fikih Islamah. Hukum fikih eta aya 5. Haram, wajib, sunnah, makruh, mubah. Lalawanana sartun, sababun, maniun, fasadun, sihatun. Dibongkar ku kaidah patul muin ku budak santri. Urang jelaskan Islam. Jadi Islam teh adalah nurut kana sakabeh perintah Allah, ngajauhan larangan Allah, eta pangkatna Islam. Tajalma ngabade keneh perkara anu kurang tecan dilampahan perintah Allah, loba keneh larangan Allah anu kurang tecan bisa dijauhan, tapi KTP nama Islam, ngobok-ngobok kena Islam, KTP nama Islam tapi benci dengan Islam, KTP nama Islam tapi hewa kena pengajian. Wah humul munafikun, jelma nu mengatasnamakan Islam eta ngen KTP na doang Islam, hakikat nama munafik. Tajelma loba tejaan ngaku Islam tapi benci kena Islam, ayat Allah. Ngaku Islam tapi hewa kana Islam, ayat Allah. Ngaku Islam tapi ngahina kana Islam, ayat. Angsok kadeng engsok. Ngaku Islam tapi ngahina ngalelecek ka Kangjeng Rasul, ayat Allah. Ngabadeg di akhir zaman dulur, itulah orang-orang munafik. Jadi Islam cek hadis mah
adalah nurut kana sakabeh perintah Allah, ngajauhan larangan Allah, eta Islam. Kuma supaya lebih jelas, asupkeun ayat suci Al-Qur'anul Karim. Mari orang terima bersama-sama tentang kebenaran ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah menyatakan dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladina ammanudkhulu fi silmikafah. Wahai orang wana salam, wahai orang-orang yang sudah beriman kepada Allah. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya para sahabat anu memang geus menyatakan Islam, tapi karena masih ragu-ragu, kalakuan masih loba nu bertolak belakang dengan Islam, maka Allah menurunkan ayat udkhulu bisil mikafah. Ya urang desa kecamatan Wanasalam saantero jagat negeri seluruh dunia anu beragama Islam, mun geus rumah sakatepena Islam, di lingkunganna Islam, ngaku orang Islam atau bayahna cek Allah dina Al-Qur'an udkhulu bisil mikafah. Kabeh Islamna ulah sasapotongan, ngabuadeg kiwari jelema anu ngaku Islam ongko, tapi Islamna Islam KTP sasapotongan Islamna. Henteu kapa, henteu kabeh Islamna. Maka orang ieu kabeh kudu diislamkeun dohir batin, kaolan wapiklan ucapan jeung pagawean tea kudu Islam. Kitabna Islamah kitab fikih disebutna. Mantakan ngaji fikih sebab moal beres wudu urang mun teu ngaji fikih, moal beres salat urang mun teu ngaji fikih, ikuti ulama-ulama ahli Fathul Muin, Fathul Qorib, Sarasitin dan lain sebagainya. Ikuti ku urang kiai jeung santri nu ngajelaskeun fikih, sebab Imam Syafi'i berteriak in lam yakunil fuqahaul alimuna bi ilmihim aulia Allah falaysa lillahi waliyun. Mun iringan Abah Haji lain wali Allah, Allah tebogaun wali, sebab wali Allah mah ahli pikih anu ngamalkan kana pakih. Nah, sholat sesuai dengan perintah pikih, wudu sesuai dengan perintah pikih, sanajan bertasawuf beranjang penting pikih ditinggalkan mantasaw apabila tapakuhin pakon tajan dako, jadi kafir jindik kulah gagabah. Tukang ka masjid orang kafir jindik, orang sholat tebecus naon teu endah, wudu teu endah, puasana teu nyaho, tata carana awas, ajilah kitab fikih tuturkeun baris kiai. Itu adalah kekasih-kekasih Allah subhanahu wa ta'ala. Terus ya terus, semangat keneh, insya Allah. Tah jadi dulur, jadi asup kana Islam tea perintah Allah ma udkhulu fisil mikafa kabeh di ujung rambut sampai kena dampal, suku orang kudu diislamkan. Mana kapah papai ku orang, huluna kudu diislamkan. Bener tak? Di abi mah hulu, muni dia mah kepala. Ya mah Wanasalam ban geus kota Wanasalam mah. Naon jadi dia nyebutnya ya? Ah sarua. Mastaka sirah kepala hulu. Sari mirasa teh kayaknya. Hulu dan hulu ucing, hulu kiai. Iya, dolor awas ulah dianggap sebuah permainan, ulah dianggap ngaji tepuku hulu kudu diislamkan. Kuma cara ngislamkan hulu, lempang kaburuan tiap balik ceramah loba pamuda di luhur jambatan buukna barerem bari marabok. Islam tak lain tanu buukna barerem. Islam aku nama hulu, nama hulu curik deseta. Ayat tahu. Aya nu buuk beureum di mana salam aya. Islam tak lain. Islam ngaku nama KTP nama buuk nama buuk lasun. Buuk careuh nyaotan teh kana careuh. Setuju yang ngaji setuju. Balik tidak nu mudak-mudak. La ilaha illallah. Loba keneh nu teu can Islamnya. Lompat ka ibu-ibu, aya tahu ibu-ibu lempang kaburuan temake tiung aya. Aya tahu di mana eta? Awah di dieu mah. Di mana burung? Di ditu, di mana kan ngaranna? Di Pasir Muncang.
Ngabadeg ibu-ibu baris pikang kokoloyoran kaburuan temake tiung cekang jeng Rasul kana Siti Fatimah ini ro'aitu imro'atan mu'alakotan bisa riha Fatimah kaulah nempo baris pikang disiksa dina kayu jakum bukna digantungkan kana kayu jakum wanarutu kodu mintah tiha api neraka dikobarkan di bawah etas si bikang tea di luhur nak bikang dikaitkan bukna kana kayu jakum dihadapna seuneu jahanam. Cek Siti Fatimah bari nangtung maaf alu hadihini saya Rasulullah pagawe naon ieu baris pikang nu mantak digantung kana kayu jakum wahai Rasul. Cek Kangjeng Rasul wahyala taktu musa roha minari jale baris pikang tersebut telok make tiung buukna sok kadeuleuk ku budak lalaki aya di mana salam aya tawa Islam eta ibu-ibu nu kitu Islam. Islam KTP nama buuk nama buuk kebo awak teluk di tiungan buk embe barerem tupuguh buk parawan ayah buk nini-nini kuarima dihidengan dipikok buk parawan diputihan tungtung napa balik gati ngabedakan nini-nini jeng parawan namun dina motor dikepek ku abisok dipihilaan barak diraret kaburi nini-nini barak diingkeun bae orang parawan. Awas dulur eta ngarobah-robah buuk dengarkan wahai anak muda eta teka asup kana taghyiru sayyin min khalqatillah ngarobah kana dadamelan Allah pandin di Indonesia marata-rata buuk teh hideung kiwari ko dipikok dibereuman ngarobah kana takdir Allah bener tak. Sedangkan cek kitab la yajuju lil mar'ati taghyiru sayyin min khalqatiha alladhi khalaqallahu ta'ala piha min nuksanin aw jadatin iltimasa hasanin lali zawzin pakulu dalik dakhilun ala nahi min taghyiri khalqillah nu tadina buuk beureum hideung kiwari dibereuman ngarobah kana takdir Allah haram haram tadoraka. Awas kiwari mah hulu urang Islam kan sebab cek ayat nage udhulu pisil mikapah islamna ulah sasaparwan kudu kapah kudu sakabehna di titik dibilang dimulai ti huluhur heula hiji hulu urang islam kan insya ulah insya Allah mak kudu siap ya siap insya Allah mak angel ka dilaksanakeun tak terus ya terus hampurabai dulurnya besing pahit atwetalah pahit ngahanapan orang ngaji na ngahanapan tos hulu celi awas celi na Islam ayah tukang ngadengekin gosip di ayah wahai ibu-ibu tempurina kitab Sunan Ibni Majah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahaan kila wakola Rasul etang ngalarang mencegah keras Rasulullah tentang ankila wakola cenah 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 diomong ke ngomongkan batur ceksa ceksi anu ceksi anu ceksi anu olah jeli urang ulah pake ngadengekin anu kitu haram eta hukumna ayah tukang ngadengekin gosip ayah ayah bapak-bapak tukang nonton TV idi ibu-ibu ayah awas dulur Islam ken celina lompat ke sisi jalan kiwarima loba anak jalanan lain anak bapak-bapak mun anak bapak-bapak pasti balener anak jalanan sabua inung neta pamuda bari jeung kasep jangkung badak masya Allah awak sakitu ganteng nak badak di deuleuh ceulina di bolongan hanapna ditinik aya angsok neuleuh nu kitu angsok sok mangge ceuli pamuda rajit ditinikan di bolonganan aya di dieu Islam ta lain ta nu kitu Islam kun jeng celi-celina mupakat insya awas dulur Islam kabehnya awas Islam ken celi pamuda ulah sok di bolongan nges eta geus bolong eta celi nges tengantik make tambah bobolong deh ulah nges bolong ti tadina awas Islam ken dulur celi urang awas nutukang ngadengikin gosip tepuguh telok naik ngaji ingat dalam kitab Ajawajir ala iktirafil kabair rojulun mata alama asa alai jelema bakal mati sesuai dengan waktu dan tempat yang dia cintai lamun tukang ngagosip buah-buahan ke paehna keur ngagosip ulah gagabah bener tak? Lamun tukang nolot TV awas ulah gagabah besing paeh keur nonton TV bener
Awas Islam ken cerikna kaharep setik mata Islam ken benar lewat pandangan mata lah sok terjadi sesuatu yang bertolak belakang dengan syariat Islam. Nele batur sukses mata mulai asup kana hate, hasud lahir dina hate dimulai tina pandangan mata. Mata nak kudu di Islam. Islam ken mata nageh ulah pakai nelean barang tepuguh bae. Nele TV mah kuat 2 jam sinetron, ari nele Quran teu kuat setengah jam geh. Bener da? Awas dulur, deleken pandangan mata urang. Ia teh nikmat anu sangat luar biasa ti Allah Subhanahu wa taala. Ngabadeg di detik ieu, di hari ieu, di malam ieu jelema anu hayang bisa nele tapi nyeri mata. Mata urang keur dibere sehat keneh ku Allah, pergunakan mata sebaik-baikna sebab mata adalah salah satu amanah nu ditempelkeun dina awak urang ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah hanya sekedar melihat keindahan dunia, ulah hanya saukur ditempokeun kana seruna permainan sinetron fiktif belaka. Ulah tetapi tempokkan ke pengajian, tempokkan ke jalan kehadian, tempokkan karena perjuangan ngabel agama Allah, tempokkan karena agama Allah, tempokkan karena kitab Allah Subhanahu wa taala, supaya mata orang selamat jeng nyalametkeun ka orang dunia jeng akhirat. Amin ya robbal alamin. Aya di dieu nu teu bisa neuleuh hayangan eta bisa neuleuh jelema hayangan. Masya Allah dulur hati nama kociak jerit yang doang orang hayang bisa nempok tapi dengan kudrat irodat Allah loba nu teu bisa nempok. Eta hati nama ngajerit ku hayang bisa nempok tapi orang anu bisa nempok karena segala dengan cekas parangsa kiwarima santri geh daripada kieu dina lupa kieu dina HP. Bener tak? Bener eta. Santri bahwa lama kieu tanah kitab dah mas'alatun paslun babun wallahu alam tutup. Tapi kiwari mah Facebookun WhatsAppun naon ieu geuning jadi pabalatapun bae tadi hape YouTubeun kikituan bae santri jol bae waktu mah 7 tahun maca kitab ge tebrek babelek pekan kene maca kitab ge kudu hideung kene bajamrongan da kitabna. Ayo dibalena ulin doang horeng. Awas matana Islam kendulur. Terus kehanapan lisan orang. Awas lisan yang pandai ngoceh, lisan anu pandai berbicara, lisan anu beki ngomong. Di akhirat al yauma nahtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Letah urang dibungkam ku Allah anu bersa ngomong leungeun saksina adalah suku urang. Pergunakan lisan urang dengan sebaik-baikna, ulah ngeun saukur bisa nyalahkeun tapi kudu bisa ngabenerkeun, ulah ngeun saukur bisa nyawat tapi kudu bisa ngaluruskeun. Lewat lisan ngabadeg jelema anu cilaka ku lisanna. Bener tak? Mun di babet urang ku tatangga dulur sapoe ge bisa cager nyerina tina pamabet. Tapi lamun kasinggung urang dicarekanan ku sungut urang ye ku letah urang jelema loba nu nyeri hate 7 tahun ge bener tak? Mantakan cek sirina ali qad yurjali jari hisai fi burun wala bur'a lima jarohalisan. Jika pedang lukai tubuh mudah sekali untuk sembuh tapi lamun lisan sakiti hati gati nyer obatna ge. Bener tak? Awas jaga lisan urang ahabul a'mal ilallah hibdul lisan. Amal yang paling dicintai Allah ngajaga kana lisan urang. Ngomong ulas tak omong-omong nap. Ingat pesan Imam Ghazali, ida arada ahadukumul kalama fa'alihi ayukafiru fi kalamihi fa ida doharatil maslahatu patakallam wa ila pala. Mun rek ngomong engkeun tatangga pikiran heula ti imah. Bahana endah tamot omongan urang. Mun bahana pi teu endaheun ulah geus cicing bae, mun bahana pi endaheun takallam mangga omongkeun. Cek Imam Al-Ghazali dina kitab Komitugian berikut dina Ihya Ulumuddin. Awas lisan urang islamkeun. Loba jelema anu cilaka teu bisa ngajaga kana lisanna. Loba jelema anu terjerumus gara-gara lisanna. Loba nu sukses jadi jatuh gara-gara lisanna. Ai islamkeun. Waduh hulu pisilmi kapah islamkeun lisan urang insya Allah.
Allah. Terus ngaji terus. Hayang keneh turun ngahanapan ngajina. Aji kabeh dina awak urang dulur kusorangan papayan tengah peting beteng urang sok kaasupan dahareun daharan inuman asup kana beteng urang. Awas hati-hati ulah asal inuman ulah asal dahareun tetapi tempok ku urang apakah halal apakah haram menang tahan teu ieu di dahar. Itu cara ngadidik anak pun pokok pertama adalah tina makanan sebab cek hadis paman kana gida'uh min halalin kana waladuhu solihan mun menen apakah ka anak tina jalan anu halal insyaallah anakna jadi anak anu solih paman kana gida'uh min haramin kana waladuhu pasikon mun barang haram dibikin ka anakna jadi pasek. Hati-hati beteng islamkeun ulah wani-wani ka asupan inuman jeng makanan anu haram kana beteng urang. Hadis Rasulullah menegaskan la yaqbalullahu sholata imri'in wa bijaubihi luqmatun haram. Allah moal narima kana salat hiji manusa lamun di jero beuteungna aya kana sesuap barang haram. Naudzubillahi min. Angs pernah ngadahar barang haram pernah eta cek riwayat teu ditarima salatna tilu poe tilu peuting. Ari dina hadis Rasul mah layaqbalullahu sholata imri'in wa bijaubihi luqmatun haram. Ngan sakitu lamun ayat sahuap beh barang haram asup kana beteng urang moal ditarima sholat urang ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat nu pernah ngadar barang haram aya istighfar nu loba insya Allah. Tak awas dulur Islam kentah etak urang dakar urang kubul dubur Islam ken sia suku urang Islam ken tolab ilmu jihad fisabilillah neangan pengajian lempang ke masjid itu Islam ken suku urang. Cek Sayyidina Ali paman kana pitolabil ilmi kana til jannatu hakikatan pitolabihi jelma anu neangkeun tolab ilmu nun an ilmu pada hakikatna neangkeun surga. Insyaallah urang nu aya di dieu khususna sok pangajian di majlis-majlis taklim itu hakikatna adalah neangkeun surga. Alhamdulillah. Tak awas dulur islamkeun ku urangnya aji ku urang masing-masing di imah sakujur anggahota tubuh urang teh ternyata udhulu pisilmi kapah kudu sesuai dengan Islam asupkeun kana ha agama Islam sesuai dengan perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Dagang kudu dagang Islam, rumah tangga kudu rumah tangga Islam, laju kemudian jadi pejabat-pejabat Islam, jadi petani tanina petani Islam. Di mana carangannya hokkeunana lempang ka pangajian anu sok mawa kitab teh kiaina penting ieu mah teu mawa kitab pangajianna ngacaprak bae urang. Terus sing aja terus moal capeknya insya Allah tah dulur iskeun. Jadi ilmu anu dibawa ku Rasulullah perintah Allah subhanahu wa ta'ala adalah kitab. Kitab nak mun dipasat ilmu perintah Allah nu dibawa ku Rasulullah hiji adalah Islam. Kitabna aya di pesantren yaitu seluruh kitab fikih maka itu kitabna adalah rangkeun Islam. Haram, wajib, sunah, makruh, mubah etalah Islam. Anak orang amanah ti Allah ulah disia-siakeun sebab asbabu zahmah salah satu diantaranya adalah idoatul amanah menyanyiakan amanah. Anak teh amanah ti Allah kuma supaya anak orang jadi anak anu sesuai dengan perintah Islam asupkeun ka pondok pasan kemudian bari sakola sakola bari masantren enda masantren bari sakola gagah pasantrenkeun mun hayang nempok keimanan yang tebal di pasantren keislaman yang sempurna di pasantren
dulur letak nak mencetak anak anu salih tur salihah. Pasrahkan ku orang kanu kiai, ulah ngaji tanpa dipasrahkan ku indung jeng bapana. Ingat isyarah Imam Ibnu Athaillah, pamakna batak mimalam yurfan layatimu natajuhu. Melaka cang goler-golerkan orang di sisi galengan, na galengan sampurna tamual buah naeta. Jadi tamual pelak jagong digoler-golerkan bete di ruang. Malak cau digolerkan te di ruang endah tamual. Cek Imam Ghazali mun melak sisi kian dina kitab Ihya digolerkan bete ditanam dua hasilna. Hiji dipancongan manuk, kadua terbawa arus cai ka bawa palin. Mantakan pamakna batak mimalam yudfat layatimuna tajuhu. Sesuatu yang tumbuh tanpa ditanam maka tidak akan pernah menghasilkan buah yang sempurna. Anak masantren tadi pasrahkan ku indung jeng bapana tikoho oh, becus ngaji bener tak? Najan ker bisa ngaji nake layatimuna tajuhu mual sempurna sebab lain menang masrahkan indung jeng bapana. Islam ken anak asukun kapasantren ula ngagedekin sakola doang bener tak? Ekonomi geus ditanggung ku Allah. Awalu makutiba bil qalami fil lauhil mahfuz bi amrillah ta'ala inni anallah la ilaha illa ana wa muhammadur rasuli wa khairati. Kemudian man sakaro alani amin wa sabaro ala bala'i wa nantangara qabala ala qada'i maka ab'asuhu yaumal kiamati ma'asidikin. Geus dicantum ku Allah di lauhil mahfuz rezeki aturan Allah, cilaka aturan Allah, sukses bangkrut aturan Allah, ngabadal keluarga abdi pribadi, lulusan sekolah tinggi, pengangguran kiwari. Hayang meli rokok gementaan, berarti tak urusan kesuksesan lain di sekolah, tapi menang Allah. Laju kemudian anak di pesantren kentu jadi kiai ulah marah, lain salah kiai menang Allah. Sawabikul himam latah ruku asrul akdar, sebaik apapun cita-cita setinggi apapun pendidikan tetap mal bisa ngadobrak kena takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Nyaret urang mangaran age Islam sakola terus tetap di matengah gorengkan sebab Islam eta al istimroru binukadimu sholih wal ahlu bijadidil islah. Pasantrenen panggelana berus sakola, sakola masantren, itulah perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Hayang kena ya. Jadi anak teh amanah ti Allah, Islam kentah anak orang sebab orang bakal dipenta pertanggungjawaban di akhirat ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan orang kabehan nuaya di dia bisa ngajadi kolot anu bertanggung jawab, abisa mendidik keluarganya dengan baik menuju mardotillah amin ya robbal alamin. Terus terus oh, can anges sejam ke sok naungan jambai iraha kemenang sejam sok gitu menahate tadulur. Hiji adalah Islam, awas Islam ken urang kiwari di akhir zaman agama dina kitab tablisu iblis jeng dina kitab bugyatul mustarsidin di akhirna nu jelas dina kitab tablisu iblis bahwa agama di akhir zaman nu dilaksanakan ku urang kiwari akhir zaman teh cek Rasulullah mengingatkan ka urang layak tianna ala umati kama ata ala Israel inna bani Israel taparokos ala salasin wasab ina purkotan wasatap tariku umati ala salasin wasab ina purkotan. Yakin cekang jeng Rasul di akhir zaman bakal menimpa melanda ka umat kaulah seperti apa yang telah terjadi di zaman bani Israel. Bani Israel di bawah naungan kepemimpinan Nabi Isa alaihi salam, Nabi Musa alaihi salam terpecah belah menjadi 73 golongan, 73 agama. Maka cek sahabat kakang jeng Rasul eta setelah Rasulullah nerangkan bahwa di akhir zaman urang diwana salam di Indonesia bakal terpecah agama menjadi 73 golongan. Nu diserang kabeh adalah Islam sebab Islam cek hadis Rasul
adalah akilatun pikos atiha yuzallibuha akiluha, bagaikan makanan di atas piring diliung kurang pada narik tiungal juru. Itulah Islam. Di akhir zaman bakal pada yang harapan, bakal pada merangan, bakal pada ngahancurkan, sebab Islam bagaikan makanan di atas tampan dicokotan kubudak santri tiungal juru paneta. Haga sotken bakakak hayam dina nampan bikin ka santri genepan pan pada narik tiungal mamana. Islam seperti itu keadaannya di akhir zaman. Hadis Rasul yang menjelaskan layak tianna ala umati kama atau ala bani Israel. Hadis tersebut dasar mah layak tianna, sumpah demi yakti cek Rasulullah. Ditambahan make lapan kama, tanyakan ke santri ahli patul mu'in nunga bongkar kana koedah dengan seluruhna. Walabdu kama walabdu lakin huma min syagil mu'taman, lapad kama jeng lapad lakin nuduhkan kana segat mu'tamada. Lamun hadis, lamun ayat, lamun ijma ulama, ayat lapad kamaan, ayat lapad lakinan, itu hadis, itu ayat adalah mu'taman. Patakidul mas'alati bila kama pama bakda kama hiyal mu'tamada. Ayat patakidul mas'alati bilakin pama bakda lakin hiyal mu'tamada, in lam isbak bikama pa in subiko bikama pama bakda kama hiyal mu'tamada. Dina ia hadis ayat lapan kama, yakin terjadi apa yang telah terjadi pada Bani Israel. Urang di Indonesia agama gesabaraha buakiwari ngabadeg, sebab bakal terpecah Islam ngajadi 73 golongan, 73 agama. Kadang hadis Rasul purkotan, kadang milatan. Dina kitab tablisu iblis ayat milatan ayat purkotan. Eta cek Rasulullah isnani wasab'una binar, anu 72 golongan, 72 agama raka kabeh, illa purkotan wahida, illa milatan wahida, terkecuali satu agama itu baru masuk surga. Ditanya ku sahabat mahya ya Rasulullah, manakah purkotan wahidah teh Rasul, manakah anu salamat teh wahai Rasul? Cek Rasul, ma ana alihi wa ashabi, umatku di mana aku dan sahabatku sudah tidak ada, tetapi mereka ma ana alihi wa ashabi, sanajan Rasul geus teu aya, sanajan sahabat geus kaantunkeun, tetap berpegang teguh karena sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah anu disebut ahlu sunnah wal jamaah, madhab Imam Syafi'i. Awas tapi nak angeskan ngajinanya, ulah nganapikan aing mah madhab Syafi'i surga, imah hambali hanapi maliki raka, ulah gitu. Itu nu opat kabeh ahlu sunnah wal jamaah. Di mana diajina? Bukan kitab Mizan Al-Kubra. Ulah nganapikan kana madhab anu lain. Nu berpegang teguh kana sunnah Rasul, siapapun imamna rek hanapi rek hambali, itu adalah ahlu sunnah wal jamaah. Perbedaan ngalaudu ulah dihaliwukeun, perbedaan batal wudu ulah dihaliwukeun, kabeh ge ayah kitabna. Nu penting berpegang teguh kana sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak merangan Islam kiwari orang-orang luar Islam teu wani mawa bedil jeung senjata mah sieunon ka urang mana salam. Sieunon ka urang Pasir Muncang, sebab di Pasir Muncang ngabuadeg santri anti peluru. Santri teu teurak dibedil ngabuadeg di dieu. Abi ge aneh. Ka urang masjid, urang mana salam ti mana guguru da ya. Teu pugu-pugu santri teu bisa dikadek, teu bisa dibedil. Ya sieunan tabatur kana kitu diperanganlah dilahirkeun TV baheula mah. Kiwari ge aya tapi na. Semakin ngabedian HP, saha nu teu boga HP. Anak muda kiwari pendidikan di pasantren jeung di sakola loba anu teu peduli kana pelajaran, loba anu teu peduli kana peraturan pasantren, kunaon ka istigol sibuk dina HP. Itu adalah cara orang-orang kafir untuk menghancurkan generasi Islam, ditipu ku HP. Pan kiai boga HP, boga tangka dua. Naon teu meunang eta kiai meunang nyekelan HP? Haram tante kiai teh HP, haram HP mah. Sebab HP mah barang jamadat, ulah didahar eta HP ulah haram. Geus. Barang tah, awas kumaha cara ngabongkar HP nu sakila leutik Nabi sanyilakakeun. Al hukmu yaduru ma ilatihi wujudan wa adaman, ida wujidal hukmu wujidatil ilat wa ida wujidatil ilatu wujidal hukmu. Aya elatna aya hukumna. HP bid'ah. Bid'ah HP tegas, HP bid'ah. HP adalah bid'ah. Kangjeng Rasul bogoan HP tahan tak bahula. Kiwari kiai bogoan HP tahan tak. Ulama bahula bogoan HP tahan tak.
kiwari abuya bukan HP tante. Beda berat ya. Jauh aja zaman hadis Rasul mah, zaman sahabat mawa kiwari santri kiai boga HP. Kulage boga HP. Kuma iya. HP bid'ah lugawi terapkan lamun HP bid'ah lugawi faedah kana bid'atan lugawiyatan yahtariha ahkamul khamsa sartun sababun maniun fasadun sihatun. Nek nelpon kiai jauh, assalamualaikum, bisa hadir teu? Endah melalui HP. Sebab alat al-alatu ida uhtijat ustu milas wa dalam tuhtad patul kau butuh paket tebutuh maulah HP ta. Kemudian orang kekenaan musibah nak ngebejaan dulur di Malaysia telepon endah endah. Tapi ia lamun HP pakai selingkuh di salaki haram. Sartun sababun maniun pasadun jatuh hukum karena pasad dalam nanti pasad adalah haram. Lamun HP pakai selingkuh ku ibu-ibu di salaki haram. Ibu-ibu buka HP. Benar tak? Kabeja ibu-ibu selingkuh. Ayat dawa. Bukti tetu can di akhir zaman selingkuh di salaki gara-gara HP. Haram eta boga HP. Benar. Kiwari pejabat boga HP, boga jaringan. Ya lamun HP pake kepentingan jaringan di kepemerintahan mangga boleh. Tapi lamun pake nipu rakyat, pake nipu pamajikana, pake nipu masyarakat, haram itu HP. Benar tak? Setuju tanda ya? Oh besingan tak los entah ke. Kira dulur majina kira abdi mahampuranya besing teka arti hampura sadayana. Kiwari HP bikin kabudak sakola. Budak sakola kiwari hampura sarebu hampura hapunten sarebu hampunten. Budak keluaran SMP banding kenjeng budak kolot keluaran SD baheula matematikana pinteran mana ta SMP kiwari jeng SD baheula. Pinteran kolot baheula nu kapangih ku abdi mah. Sebab kiwari merek ujian atuh kana internet. Nek sagala ge nanya kana mbah Google. Bolohon otak nama sakola mah luhur, pangkat mah luhur padahal belet ka bina-bina. Naon guruna mbah Google mana nama? Bener tak? Haram eta HP dicekel ku budak sakola nu laleutikeun eta haram. Naon ngaganggu kana otakna, ngaganggu kana kapakusan belajarna. Haram. Santri ngaji amil keneh ikhla mana lawa mila pinahwi miatun amilin ulah daya kakula tukang nyatu jeng ulin diberi HP kuning bapana diberi HP kuning bapana ges diberi HP atau kibena HP ges WIPian ges FBian ges WAan ges Instagraman ges YouTubean ges lain-lain macam-macam tepati peduli kana pendidikan ngaji na tetama tungtung na dipinahkan kana jurumia sinanah kib al-kalamu al-kalamu tujuh balikan ngaji tetimu hayang boga pamajikan acak-acakan ku HP. Benar tak? Santri kiwari mawa HP tante coba di mana salam. Oh mawa separoma. Awah dolor masya Allah tabarakallah. Awasnya pertimbangkan dengan sebaik-baiknya lamun rek mere HP ka anak sanggeusna diberege ulah lepas tangan awas perhatikan periksa sekali-kali HP anak tea besing aya hal-hal anu ngaganggu kana otakna ngaganggu kana fokusna pembelajaran hati-hati ieu HP adalah endog jurig. Ah endog setan. Ah. Awas dulur hadirin sadayana Islam hiji adalah Islam. HP mah bid'ah lugawi qaidahna al-alatu ida uhtijas ustu milas wa ida lam tuhtaj patul ko jika digunakan untuk kebaikan lepon dulur kerekenaan musibah urang lepon dulur rek ngabejaan hajat enah tapi mun pake main-main tepugu sering gorengkeun dina grup kiai jeung kiai abis sok seuri be ya kiai nu eta pasti ajeng kiai nu eta dina hape masyaallah mun kapangih ku masyarakat ngajebean masyarakatna naudzubillahi min dalik wa min dalik balikeun deui ka perko pertama hiji patokan adalah Islam udhulu bisilmi kapah kabeh kaolan wapi lan dohiran wabatinan Islam keun urang siar guru geus sesuai jeung kaislamanana sesuai jeung perintah Islam berguru urang mangga silahkan asup ka pangajian islamkeun diri urang masing-masing ku urang ulah nungguan dicarekanan ku batur ulah nungguan dibawakeun pancak ku batur bener tak? Robah ku diri urang adapun sanghek males rintangan ekonomi dan lain sebagainya nu kitu mah adalah sunnatullah tetap bakal aya bae
eta lamun urang nungguan ibadah hayang sugih heula, nungguan ngabela agama Allah hayang sugih heula, moal berjuang sedekah ka fakir miskin, moal berjuang ngabelaan dulur nu kakena musibah, moal berjuang ngabelaan agama Allah, moal berjuang lempang ka pangajian, lamun nungguan sugih heula moal kudu dak ibadah. Aos eta. Sebab cek ayat Qur'anna bage la inna allaha la yugayiru ma biqaumin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Diri urang pribadi nu ngarobah yang jadi umat Islam, Islam sejati anu sebaik-baik mungkin. Terus dua deui, dua adalah iman. Mana hadisna iman, hadis Rasul, iman ka Allah teh anta budallaha wala tusyrika bihi syai'a. Ibadah khusus ka Allah, ulah wani-wani menyekutukan Allah, ngamusyrikeun ka Allah subhanahu wa ta'ala. Contohna berarti masuk make cincin abi bari nyontokeunna. Tek be tukang salat, tukang ngaji make cincin, ditanya ku batur cincin naon eta? Ieu cenah mun make cincin ieu baris bikang ge loba nu bogoheun. Musyrik teh gagabah. Iya mama wa golok beseng naon igolok iya mah pamere di Gunung Karang jeng di ujung kulon takluk kabeh ge nuletik ngeluk nukolot tanduk Allah bohong eta ngamusyrikeun ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian biya cena adalah jimat kanuragan paragi usaha pang sukses usaha kudu mawa cincin anu iya anta budallaha wala tusyrika bihi syai'a ulah wani ngamusyrikeun ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadah iman ka Allah subhanahu wa ta'ala, cuman keimanan orang, ketakwaan orang. Mun iman kitabna tauhid qatrul goes tijan darori laju, kemudian kitab johar tauhid dan lain sebagainya, eta iman kitabna tauhid di balai ayana. Ya keimanan orang bakal diuji ku Allah subhanahu wa ta'ala. Dinyatakan dina ayat suci Al-Quran, wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsi minal amwali was samarat wal anfus ayat wal anfus was samarat wa basyiris sabirin wala nabluwannakum bisyai'in. Jalma nu iman ka Allah, yakin ku Allah diuji kaimanana. Nek jadi dokter urang diuji, bisa tahan teu nulis jurusan kedokteran nantah disebutna eta poho deui. Nek jadi mahasiswa diuji, heula bisa tahan teu lulus tanta tina ujianna. Rek jadi menteri diuji, heula lulus tahan teu persyaratanna. Ya iman teh lain dina lisan tetapi aya dina hate, kaimanan urang teh perlaksanaan dina kahirupan. Lain ngan sekedar Islam doang nu tadi, tapi tingkatkan iman ke Allah subhanahu wa ta'ala. Ke mun geus Islam iman, yakin ku Allah diuji, yakin wala nabluwannakum bisyai'in minal khauf, rasa sieun teh ujian ti Allah ngabadeg akibat perasaan kasieunan nu miskin sieun teu dahar loba nu kaluar tina aturan Islam gara-gara sieun teu dahar. Bener teu anu mencalonkan diri sebagai pejabat sieun teu meunang loba nu menghalalkan berbagai cara, kunaon sieun ujian ti Allah tina rasa sieun tersebut kaluar tamoal tina aturan Allah. Lain Allah teu nyahun urang beriman, cuman keimanan urang berkualitas tahenta. Pantes tahenta urang disebut jelma anu iman ka Allah diuji ku Allah minal khaufi, pertama rasa sieun nusoge sieun miskin loba nu kaluar tina aturan Islam kasugihanana. Boga anak sieun anak teu bener loba, akhirna tina perasaan sieun teh loba nu kaluar tina ajaran Allah, tina aturan kitab suci Al-Qur'an, eta khauf rasa sieun pasti kabehan ge, baik ku boga kasus ataupun kunaon bae pernah urang ngabogaan rasa sieun. Bener teu? Nek lewat bae ka kuburan geus sieun kuntilanak kitu bae. Sieun tersebut loba anu gara-gara sieun miskin, sieun jatuh, anu menghalalkan berbagai macam cara untuk mendapatkan kesuksesan jeung kursi jabatan dan lain sebagainya, khauf rasa sieun. Walju. Kemudian ku Allah diuji deui urang dengan rasa lapar. Kadang urang ieu kalaparan komo santri loba kalaparanna. Bener teu? Kuayang sampai balik eta ti pesantren.
ditambah ekonomi baheula kolot atau diuji ngaranna geus ku Allah, masyaallah tabarakallah. Di pasantren abdi dahar tea sango di baturan ku uyah 3 tahun setengah dahar kitu bae teu dibalek. Naon eta ujian berhenti Allah atau lain meureun geus yakin ujian ti Allah. 3 tahun kaopat tahunna dahar abdi mah dibalek sango bae kadang mah urut budak. Urut budak santri keur boga beas sangu bae jeung uyah naon neangan rida Allah jad duit teu boga ngaji hayang berang kalayan penting pagawean dahar can pernah abdi dahar jeung lauk jeung sayur eta selamat 3 tahun setengah meurih dibalek walju rasa lapar kadang eta tina rasa lapar teh tina perih ngalahirkeun perah contoh ore taneuh ceuk budak kolot morengkel biasa kali nyongcong karena cokor borok coba dulu orang bedul galakak kadia itu belu lumpatan teboga perah mah nama iya orang teh kudu lobak perih nata hirup dulur sanajan ayah sangu sanajan ayah daharan jo kudu menahan rasa lapar ulah sebeting tabeteng sebesok berat karena sholat berat karena ngaji berat karena ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala eta mun urang lapar awas wala nabluwannakum bisai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsi minal amwali wal anfusi was samarat wa basiris sabirin diri urang dicoba ku Allah saha nu teu boga kakurangan bener tak? Jaman dibalek sok diduduhan moal payu kabi kang abi kunaon budak keneh geus ompong cenah we tak sanggeus nabi keleuyeur ka ditu bulu dan rajaban kanu hajat terus demi Allah mang santri eta nu hayangan meuni ngabuadeg beres pigang nganeuh nu diterima kabeh geh kunaon rangda boga anak dua nanaona disunatan kitu nyerina nak dibikin karangda kolot tapi teu bohong santri ulah lebat ting mikiran beres pikang abdi bae nu sakieu ka ayana budak keneh geus uhuntuan demi Allah abdi mah teu bohong ngabadeg kiai nu hayang diteruskeun pasantrena nu inget bae tilu nu terang-terangan jelas-jelasan datang ka guru jeung manggil di ka abdi hayang nikahkeun anakna ka abdi hayang diteruskeun pondok pasantren katipu ceuk ulah ku aing parukulah bisa ngaji mah awas wal nal khaufi wal ju'i wa naqsi minal amwal kadang kekurangan harta wal angpus diri urang bakal dikurangan ku Allah was samarat buah-buahan pertanian dikurangan ku Allah sobarlah wa basyiris sabirin berikan kabar gembira untuk orang-orang yang sobar sobar kabeh geh ti Gusti Allah datang ti Allah urang boga Allah sugih nang ti Allah miskin datang ti Allah kabeh geh eueuh nu kaluar tina kudrat iradat Allah kabeh urang hirup ku Allah paeh ku Allah dirizkian ku Allah diberi napas ku Allah diberi gerak ku Allah kabeh ti Allah ka Allah boga Allah ku Allah kabeh geh wabasyiris sabirin sing sobar iman kitabna tauhid lain deui Allah Allahan belolobana terus ya terus 8 menit ka sejam tak awas dua adalah iman sing ada mun diuji ekonomi dimiskinkeun ku Allah maka sobarlah kana sakabeh nu datang ti Allah man sobaro ala balai wa sakaro ala ni'ami wa nantangarana man radia tetah man yardo ala kodoi wa sobaro ala balai wa sakaro ala ni'ami maka ab'asuhu yaumal kiamati ma'asidikin dina kitab natah dako ikul akhbar hampura mun salah tapi ayah hadis seperti itu eta sobar diuji musibah sobar diberi nikmat syukuran diberi kewajiban jeung paharaman ku Allah kewajiban laksanakeun paharaman jauhan sobarlah dina ibadah ka Allah sobar ngajauhan paharaman Allah sobar na hadapan ekonomi sobar tanina sobar dagangna sobar menghadapi segalana wa basyiris sabirin berikan kabar gembira untuk orang-orang yang sobar insya Allah tilu terakhir adalah ihsan gati ngajelaskeun anak hadisna ihsan adalah anta budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka lamun keur salat urang ka Allah ngalaksanakeun salat perintah Allah ka'annaka tarahu
seakan-akan orang nampok ke Allah musyahadah dina salat nampok ke Allah dengan pandangan hati basirah. Fa in lam takun tarah fa innahu yarak, mun teu boga perasaan orang bisa nampok ke Allah, tekadkeun dina hate Allah nampokkeun ka urang. Keur puasa lapar asup ka kamar eueus sasaha, teu kadeuleuh ku batur maot cai, cek urang Allah mah nempokeun, tah hakikatna urang nempok ka Allah boga perasaan Allah mah nempokeun ka urang. Hartina mun ibadah ka Allah ulah ngamusyrikeun barik sirkul asghar seperti riya, hasud dan lain sebagainya, sum'ah, kidbah, namimah ulah diayakeun dina hate. Nu marentah salatna ge Allah, nu ngajalankeun salatna urang atuh boga Allah, digerakkeun ku Allah atuh geusengan hayang ka alam ka Allah. Bae dikirna ge salatna ge Allah. Allah baik. Eta ihsan ngarana ibadahna ikhlas karena Allah. Najan maca waqiah sapeuting 40 kali, mun ditanya ku urang hayang naon, hayang soge cek hikam man abadahu li sayyin yarjuhu aulian fa abi taatihi urudal uqubati anhu pamaqama bihaqi ausafihi. Ngaji waqiah barang penting hayang soge, lain ahli ibadah keur boga ka hayang ka Allah hayang soge nu kitu mah. Ahli ibadah nu mana maca kulhu 3 kali 4 balik tapi neangan ridha Allah, itulah nu ikhlas ihsan ngaranana ibadah ka Allah subhanahu. Santri der ngawirid hijib, paragi santri abdi ge sok di balema ngawirid hijib sapi, hijib rih kitu bae, hijib banyu atuh hayang bisa lempang di luhur cai teh dijajal ku abdi ngegejebur. Ngegejebur taena cek ya cek dukun teh mah ieu mah lain campe nu teu manjur beungeut anu lebur dijajal ulah walayan usaha jajal-jajal na dulur hayang lempang di luhur cai diberek ku kiai sapi banyu lompat na cai ngagujubar. Lawah teu darurat mah moalena eta mah sang perang ke jaga ngamerangan jelema kafir nek ngarebut Islam, insyaallah sugan diijabah ku Allah subhanahu wa taala. Santri ngawirid anti golok disebut saepinanta, nah saepi beta mah anti bacok, warak dikarek ku babaturanna watu ngolocor geuteuh. Ahli ibadah ta lain eta jawirida mah teu penting meni amprekan a urudal uqubati anhu pamaqama bihaqi usafihi. Ngawirid naon ieu ngawirid hiji ang naon nung trek dikadek lain lain keur ibadah ka Allah boga kahayang endah endah ud'uni astajib lakum, ngadoa ka Allah ibadah ka Allah diijabah bae ku Allah. Ngan lain ahli ibadah ta mah boga kahayang ngaranana ngabakti ka kolot geus kitu menta duit atuh lain ta mah. Ya ngabakti ka Allah neangan ridha Allah eta ihsan ngaranana ikhlas neangan ridha Allah. Teu aya nu dituju anging Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi maca Qur'anna, maca shalawatna, maca tasbih tah, mid tahlil dan lain sebagainya neangan ridha Allah etalah ihsan disebutna ikhlas. Ihsan mah aya dua hadisna. Aya deui ihsan lain ka Allah, hiji ka Allah, dua ka papada, ka dulur, ka batur, ka baraya, ka tatangga, bersosialisasi kehidupan masyarakat. Aya ihsan nu mana hadisna al ihsanu antah sunna ila man asaa ilaik, berbuat baiklah kepada orang yang berbuat jahat. Batur hewan ka urang tatangga, urang mah ulah hewa, bisa tentu tak itu tatangga waraheun ka urang hewaeun, urang mah kudu bageur bae, bisa tahan teu. Kuduna tatangga ngebuk balas dengan senyuman, eta ihsan ngaranana. Gawe bagus ka jelema anu gawe goreng, urang mapan kumaha ku tatangga dibabet ku urang mah dikadek, lain tambah lain ihsan nu kitu mah. Ihsan jeung tatangga eta berbuat baik ka jelema nu berbuat buruk, batur buruk urang baik, batur galak urang mah ramah tamah baik, batur teu sopan ku urang mah sopanan baik, eta ihsan. Al ihsanu antah sunna ila man asaa ilaik, berbuat baiklah ka jelema anu berbuat jahat. Doang Kangjeng Rasul ka Abu Jahal, Abu Jahal muriang ditoong baik ku Kangjeng Rasul mah. Hay urang kumaha tatangga hewaeun ka urang, wotu kadenge gering teu geura modar cik urang. Lobatana can bisa ngajalankeun eta urang jeung tatangga, masyaallah tabarakallah innalillah. Mudah-mudahan urang bisa ngajalankeun jeung tatangga, jeung baraya, jeung keluarga,
kabeh jeng paduruan sesama umat muslim al mukmin lil mukmin kal bunyan yasuddu ba'duhu ba'dan cuk sahih Bukhari juz ka-4 jelema mukmin jeng mukmin eta bagaikan satu bangunan yang saling menguatkan satu sama lain doang tiang tenda jeng tiang tenda tiang awning jeng tiang awning saling menguatkan satu sama lain mukmin jeng mukmin ulah aya nu pahewaan kiai jeng kiai ulah aya nu perbedaan jalan kabeh neangan ridha Allah ulah siling hewaan antara kiai jeng kiai antara keluarga jeng keluarga tatangga jeng tatangga dulur jeng dulur kabeh eta urang teh dulur kabeh ge sesama selama beragama Islam al muslimu lil muslim jelema muslim jeng jelema muslim eta ikhwah geh dulur innamal mu'minuna ikhwatun jelema mukmin kabeh geh dulur urang cik sahih Bukhari tadi al mu'minu lil mu'mini kal bunyan yasuddu ba'duhu ba'dan juz ka-4 sahih Bukhari na jelema mukmin eta bagaikan satu bangunan yang saling menguatkan satu sama lain tihang nempel deui nempel deui nempel deui ngabentuklah imah ngabentuklah kantor ngabentuklah tenda dan lain sebagainya kunaon tihangna loba saling menguatkan ihsan sesama keluarga sesama umat Islam al-ihsanu antah sunna ila man as'a ilaik berbuat baiklah ka jalma anu berbuat jahat insya Allah mudah-mudahan urang kabehan dibere kekuatan ku Allah dibere taufik hidayah inayah ku Allah bisa ngajalankan kana ihsan amin ya robbal alamin hiji adalah Islam dua adalah iman tilu adalah ihsan ihsan mah kitab na tasawuf seperti risalatul qusairiyah nasoihul ibad seperti risalatul muawanah eta ihsan terakhir contoh ihsan hadis rasul irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama berbuat baiklah sesama makhluk Allah nu aya di alam dunia maka hamba Allah nu aya di luhur langit bakal mangmentakeun rahmat ka Allah pikeun urang nu berbuat bagus dina kitab risalatul qusairiyah karangan Imam Qusairi jurusan ilmu tasawuf cek Kangjeng Rasul berbuat baiklah ka makhluk Allah sahabat nanya ka Kangjeng Rasul cek sahabat ya Rasulullah kula boga kotok jago hiji warna putih unggal isuk kukula sok di paraban ker isuk mah kukula henteu di paraban apakah kula jelema ihsan jelema tukang gawe kabagusan cek Rasul lasta minal muhsinin lain ihsan naon kotok saisuk teu di paraban eta urang geus kaasup jelema dolim mun kotokna nu urang nu tatangga mah kenteu eta hartina ulah-ulah kajelema ka makhluk Allah berupa kotok baege eta urang kudu nanamkeun kabaikan sabab saisuk teu diparaban kotok nu dimiliki ku urang wa mamalakas aiman hukum cek ayatna dikepar bae ku urang teu dibere paraban saisuk bae geus dolim eta urang cek ihsan mah geus dolim ucing keur urang dahar ngagelehean bae meong-meong kumaha tingkah urang kana ucing kepel deku kiai sok ucing kulain kiai mah disepak ucing awas ihsanlah kasakabeh makhluk Allah eta ucing lamun bisain kana HP pasti nyen status henteu menta daging kotok henteu menta sangu gede menta hululuk asin teu kira ta ucing tapi kurang sok disepak ulah kiwari mah tanamkeun ihsan sesama makhluk Allah subhanahu wa ta'ala kana kotok baegeh dina sejarah kudu karunyaan koma urang kapapada muslimin muslimat etalah contoh ihsan jadi lain kajelema bahasa nage irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama sakabeh makhluk Allah Imam Ghazali santri mah kabeh geus nyao asup Islam ieu asup surga mangsina keur ngaji di kenyotan ku laleur teh di kepar bae ku Imam Ghazali asup surga Imam Ghazali gara-gara bager kana laleur Ibni Umar dina kitab Mauidatul Usburiyah asup surga ka impi ku babaturana gara-gara aya budak leutik nyawa manuk piit di sisi jalan dibeli ku kumanehna dihiberkeun asup surga gara-gara berbuat baik kana manuk. Dina kitab hiji deui Al-Hikam parang saaya seorang ulama besar asup surga gara-gara naon asup surgana lain ku sebab tukang ibadah anak kucing kahujanan dicokot diandukan dikusutan diberedahar asup surga ku kitu bae urang bisa menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala ku ibadah urang mah cek sahih Bukhari geh moal bisa urang ibadah asup surga Allah ku hasil ibadah urang tapi ku kariduan Allah neangan rida Allah berbuat baiklah sesama makhluk Allah subhanahu
wa ta'ala. Kurang lebih sejam lebih anu jelas mah, hiji adalah Islam, kitabna fikih di pasantren. Dua adalah iman tauhid, kitabna di pasantren. Tilu adalah ihsan tasawuf, kitabna ayat di pasantren. Urang mah geus karolot ngaji ka tempat pangajian, ka Abah Haji teh ka dinya kawana salam. Terus loba baris kiai di sekeliling urang anu magahan ngaji, asuplah ka pangajian neangan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin sakitu nu tiasa disampaikeun. Nyuhunkeun dihapunten tina samudaya kakurangan sinareng kasalahan, sinareng tina sagala katesopanan abdi, kaculangungan abdi, kasalahan-kasalahan tina bahasa abdi anu sakit kalasarna. Mugia sadayana tiasa ngagunturkeun lautan pamaklum, ngabedahkeun sagara panghampura sesuai dengan isarah Imam Ibnu Athaillah, sesuai dengan isarah Ibnu Malik, watak tadiridon biguri suhti. Dina ieu pangajian terapkeun rasa cinta, rasa ikhlas tanpa aya bendu dina hate urang. Ulah hewa ka kiai, ulah hewa kana hukum, ulah hewa kana ajaran Islam, kabeh geh urang menang Allah Subhanahu wa ta'ala. Kabeh urang boga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakalidi nyuhunkeun dihapunten tina samudaya kakurangan sinareng kasalahan, terutama tina barebu-rebu kasalahan hang dihampura dohir jeung batin. Sakitu nu tiasa disampaikan, hudwa sopa wada makadar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.